dewek awak kita nyeklan sing pagar pon kita bisa gorolong tu burut na. Ajakan ngusep kudek ah bari eta bari ulin pak gagak baturan gua tingkat deun ulin ulin acan haduh bung nyeri ga imbur heng asesorasi bulog log asup log dari kunci na log ah tadi kunci kan kan tadi kunci kan ngek ngek lapar ey ah cau maya makan lah. Eh. Lawan sudah. Burut. Enggak lila, enggak burut deh. Ada geus lila, arek lila arek kumaha menerima apa adanya mah ning jelas ku beong. Jelas burung ye beong. Lain eta aya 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 eta dukun kenalan. Karena burutnya bisa kamari ge misul batan urang segede ka pijing. Tanggut. Beleduk wah goblok juga moal imah alhaman arek mah urang lamun arek urang arek nyokot lata si ka imah ya nyokot lata ya kalian ya arek katanya bohong mah moal hati bukan mah hek ayo hek hek ayo burukan burukan masih kabur hujan ah burukan masih air aja aneh pernah nemu ker ngapain lah nyari penyari tuh gak nyali kadewe apa kita nyeklan sing pagar apa nih tapi sih nggak gorolong tuh burut nih ayam ah ya imana iya teh nanting eting uang gedoran lo ya pak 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 Kemana lainnya dek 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 kajar hula? Oh mukulkan hula aja. Mukulkan hula siap. Bah, punten. Ok mangga cari. Naon ieu teh? Lain eta bah. Naon? Aturan urang burut. Teh, aya kit naon kitu teh? Heueuh nya eta hayang diubaran hayang cenah alus cenah kitu. Bisa, bisa, bisa. Bawa we ka dieu. Nah tuh iya dulu di luar apa? Oh coklat tuh pasti enak kasih. Ada yang sudah sedek kuat. Hei, ayo kajero kajero ayo. Oh benar ya? Oh mangga lama. Yo, kunaon itu ujang teh atuh. Pak, bara naon? Oh, enggak alus ke naon eta teh? Bebogaan dek burut. Aduh, lah tapi kak itu bebogaan teh. Aina hayang kumaha aina yang cina alus. Cina alus siap. Kela. Tah ieu aya minyak. Bukan minyak sembarang minyak. Ti Gunung Bongkok. Ker baheula dewek jeung manehna ke sosobatan jeung Angling Dharma maneh ieu pake sapoe 3 kali dioleskeun kana burut nya dengekeun mun teu cager keneh 3 poe maneh balik di kadieu
jamin ku ewe. Jaminan? Dijamin alus. Oh, cuman ya. Jamin gede ya. Mau gedean deh mas. Mau dijamin alus. Oles-oles we. Karena liat ai. Karena bubukaan burut etana. So. Tah, nges gitu sakitu. Nges ya? Nges? Nges? Disukan oge, okay. Dioles kan. Gain. Apa? Ayo. Minyak lain sembarang minyak para kegedean buruk kata lo anjing angling darwa sih lembok buruk teh cagar-cagar 2 minggu 3 minggu arek ngomongkan jandukun teh 2 minggu berber 2 minggu ya poe gengis cagar ayo kiyo kayaknya banyak ngipu kadewek si bulo gue ah kudu cagar ayo poe nelfon nasi belum kak minta ekor tadi order aku genangan pakai alok mah lompat tarik bagus itu si Ngek tahun deh halo Ngek main di mana di Ima order dek eh kadukun dewi goblok kadewe kita dukun nipu ngomong nap hitung poe ayana geus 3 minggu can cager burut dewek kudu kumaha log anter dewek mau bisa euy arek gawe ka Bogor kuli bangunan jeung Mang Eta Mang Opang oh heuh atuh kendaek ku dewek lah ka itu ka dukun sorangan ae urang carekan tauman ngawadol wae Bah? Hai. Oh. Ade yang ngampe. Bah, jagoe. Yok. Bah, oi. Kumaha ieu teh obat teh, Bah? Teu cageur eta teh. Can ka Kang gedean. Ngomongna poe, ieu geus 3 minggu, ayeuna 3 bulan kok kalau wi gede, Bah. Coba dewek neuleu. Sok tingali ieu, Bah. Aduh. Oh, yang gedean. Heeh. Matana, urang ka mah teh hayang kahiji hayang alus kadua, hayang ngempesan. Mae ieu mah ngempesan lain alus luar biasa gedean mah. Pan kamari ngomongna hayang alus. Boro-boro sia. Aing geus sarua burut. Oh, ayeuna atuh urang teangkeun ka itu pan si. Ayo jeung dewek. Heeh. Ayo. Mana tak aya ieu mah. Aya aya urang teh aya. Mau mungkin teh. Ah. Oh, di mana ge? Aya, geus balik. Suka jero teh dikunci da. Siapa teh balik, teh mau pasien teh. Dewek geus sabarapa bulan ye. Ngagedean leung ngaleutikan leung ngaalusan. Balik kita teh. Ya balik. Ya aing geura sarua ieu naon ieu dewek oge ieu keur burut. Hah? Mana oge burut, Lin? Sarua, Lin. Kieu aya mah urang sararea we ka dokter yu ah. Orang eta disuntik naonna dijeksi sekalian. Ripuh da urang oge kieu mah era. Tuh hayu aya urang ka dokter. Heeh, atuh ayeuna mah hayu. Nya. Nang ka dokter indah we. Hayu buru. Hayu.